Pokoknya mah subscribe Anton Abok TV. Dik. Woi. Naon? Kayak penting ya Rona? Itu orang mau kepo cuma. Tapi penting kan? Ya penting, penting gimana? Nah, malam Sabtu. Kupan orang Arona ini. Mau mana yang Arona juga orang? Lain umum jadwalnya orang malam Jumat, malam Sabtu. Kau mau tak naon dah sarwa, ayo nge peting yang orang. Hanya dua kali atuh. Ya sekali atuh. Orang seminggu dua kali ngarona anak. Itu atuh. Itu kemana? Peting ayo na, baturan ngarona. Orang kau jadwal na. Jadwal orang. Jadwal orang, Iya mah jadwal orang. Sok yang ngarona mah tuh ngajak orang segala. Saya mah teker jeung babaturan. Lain teker, oh jadwal na. Aya jadwalna urang peuting ayeuna. Heeh, urang malam Sabtu. Teu matak naon ayeuna we urang baturan. Atuh da urang malam Sabtu jadwalna prek dua kali jeung malam Rabu. Berarti sia embung ngabaturan urang. Lain embung oh jadwalna atuh da. Moal ngarona maneh. Moal malam Sabtu we ke. Pan peuting ayeuna. Heeh, aya malam Rabu. Aing mah jadwal malam Sabtu. Jelas ya mah. Sia. Gas mah. Dik. Weh. Naon? Ari tanah nu eta geus dibeli ku maneh? Ti Haji Mas'ud. Heeh. Geus. Sabaraha? 5 juta. 5 juta. Seberapa tumak? 5 tumak. Ya urang ngomongna 1 juta satumak. Kan iya 5 juta, jadi 5 tumak. Kapan ngomong deh? Seberapa cenah rek dijual? Pokoknya 1 juta 1 tumak. Orang mana 5 juta, tapi 5 tumak. Ada balik. Sang tuh balik. Oh si Haji. 1 juta. Iya ke orang teh. Tuan, disirik dibeli. Eta tanah, sok kurang dijual. Bayar 1 juta 1 tumak. Nya ima 5 tumbak jadi 5 juta. Jadi 5 juta. Engko 1 tumbak 1 juta. Urang teh geus rek meuli. Da emang sakitu hargana ge. Ngomongna mah ka urang 1 juta 1 tumbak. Heeh, ima 5 tumbak jadi 5 juta. Heunah jadi 5 juta. Tah 5 tumbak. Teu jelas ya mah. Geus bening aing ka Haji Mas'ud. Sia jelas mah. Heeh bener. Gier. Wes. Ke mana, Dik? Warung. Warung mana? Warung itu. Kuno? Emang di itu oh, warung. Aya, ngan eueuh barangna. Oh, aya, di eueuh. Eueuh barangna. Barang naon? Barang yang masak majikan. Kan loba warung teh. Ya loba ngan areueuh. Masalah aja buka warung gitu. Masalah naon? Aja mau buka warung di dia. Itu. Nah, tuh bet banyak kali itu hargaan itu tiapan ngawarung. Saya luar mana yang tetek usaha. Di itu kayak warung opa. Oh barangnya. Terus itu yakin ayah. Macamnya ho. Kayak nggak nela. Bakat naon di situ. Nggak sih tuh macam kali tuan. Di situ meren loba. Loba naon? Neanganu ayah, entong neanganu uwe. Urang perlu na eta, beraku neanganu lain. Hee, na abet ke warung itu, di ditu di ayah. Ayah, warung na mangan uwe barang na. Hee, neanganu ayah, barang neanganu uwe. Mau jelas, ya mau siap, jelas mau. Yang ngus aing mah ke warung itu, moal, moal, ta, sok. Dik. Eh. Kenapa? Cicing ya? Ah, cicing lah ya mana? Pan kudu usaha aja lah mati. Malah duit, yang kebutuhan hirup. Ini mah cicing lah ya. Kudu lawan bayi atuh. Ya usaha we. Ya. Naon? Makanya. Superman. Cara aja orang itu. Tanya ke orang. Jadi itu apa? Itu apa Superman?
mana tara lajo TV baheula aya superhero kana kayak Superman eta di Amerika. Apa eta mah superhero? Anaon mikir Superman atuh? Mikir hirup aing lieur. Nah jadi mana nu lieur? Mun hareup ke Superman make celana jero di luar. Ngaranna ge celana jero. Matak naon di jero? Nya bae atuh eta mah Superman. Hah? Eta teh salah bejaan, matak naon kumaha teh bejaan? Sia teh singkir ka batur teh. Kumaha hirup mane mah? Teu jelas. Sia teu jelas mah. Aing kudu mikiran Superman, mun Superman aing apal. Sia teh mah tara make celana jero. Bejaan ku sia atuh. Ieu aing. Dik. Oi. Kenaon? Cicing we. Dik. Oi. Isukan urang rek ka Garut. Terus bisi rek ngobrol ayeuna we. Ngobrol naon atuh pi obrolan? Naon pi obrolan? Man biasana ge ngobrol mana jeung urang? Rek ngobrol naon atuh pi obrolan? Make jeung pi obrolan. Ye, ulah kaduhung. Lamun maneh isukan hayang ngobrol jeung urang, naleponan urang, kangen ka urang, urang isukan geus eueuh ka Garut. Heueuh, sok atuh rek ngobrol naon? Rek naon ka Garut? Make jeung rek naon ka Garut? Pan kolot urang di Garut. Dulur-dulur urang di Garut. Nya urang mah silaturahmi. Ari mana tar silaturahmi? Nya osok atuh. Nah atuh ari osok mah. Yeuh, diajar mataku ge silaturahmi, lain nyo HP we. Silaturahmi teh manjangkeun rejeki, manjangkeun baraya. Lain cedong we. Teu jelas sia mah. Pokoknya mah subscribe Anton Abok TV.